nepi ka kabina-bina teuing nasib apa di mana biasa sadaya-daya Kakang Arya kaula teh wangsu ti nagara au-au langit geus naon tupi Kakang bade angkat ka mana menang beja ti Sinakula Sisadewa siang ngajak Sinakula cenah rek guguru ilmu ka dedemit nagara au-au langit bener sadaya-daya memang leres pisan dek guguru leres kajurig di malam katarik kata jika pati-pati ku ilmu kasaktian kagagahan kamandragunaanana katarik kata jika pati-pati ku ilmu kasaktian leres kamandragunaan leres kagagahan leres ngedan otak udang sia maksud otak udang teh kumaha cing inget urang kudu syukur ka Maha Agung dijadikeun teh makhluk manusia anu disebut mulia di mana mulyana manusia lamun ku guru kajurig manusia anu mulia teh anu geus bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamih rasa jeung perasaanana nu aya dina dirina keur manusia ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu saket ngaraketan nu deukeut ngeradeuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak ieu kaahengan Pangeran Wungkul anu aya dina diri sorangan eta leres tak bacaeun wungkul jurig memang sakti setan kumawasa tapi cing eling yen mulia aya di manusia eta hak urang hak urang we tong hak batur musyrik sia ieu modal ti pangeran awasna dengena ameulna kagenut-genut jantung ieu kabeh geus kakokop ku kodrat jeung irodat nepi ka jadi hirup teh kuayana aljama hartina bareng gawe pangeran para robuna anu teu nunutan sanajan sadetik oge leres 8 bulan Rahman Rahim Jabar Kohar Malik Kudus kabeh wah anu nunutan bareng gawena aljama bareng tenyo tuh tong borok kahakanan babadotan menang gawe bareng eta robuna leres angin cai seuneu bumi milu gawe ngajadikeun babadotan eta eusi-eusi ilmu-ilmu ayat-ayat pangeran anu teu tertulis anu kudu ditapakuran ku manusia lain kajuri goblok nemen sia hirup teh jadi salira ngewa kaju lain aing ngewa kajuri ngan sia ulah diperintah ku juri cing eling kana purwa daksina purwa harti wiwitan daksina harti wakasan tong boro jurig malaikat di piwarang sujud ka manusia ka Adam sedangkan aing sekeseler Adam
sujudna malaikat nepi ka ayeuna awasna dengena genutna jajantung kiceup jeung sajabana eta gawe saha cing saha kapan keur manusia malah haola teu boga naon-naon dayana upayana oge angin ajeuna kersana kari-kari sia ayeuna rek minsulak pagawean sia rek kumajurig tenyo dina bismillah moal bakal laksana nging kersaan jeuna bismillahi bena di dinya teh nyaeta harapna harap jar anu ngajeerkeun ismi hartina mudop hartina panyaranean lahi mudop ileh hartina nu nyarane jadi sia teh rek nyaranekeun diri teh ka saha ka jurig apa ka Allah edan sia sakitu tos eces teu mikir otak teh sia kapangaruhan bahaya eta panuhune salira ulah bade ngahalangan aing dek kahalangan geus jadi itikad di halangan kaula teh parantosah di aku murid ku eta raja lamun sia jadi murid eta jurig ulah asup ka negara haram bener pertahankan negara aing negara anu religius haram katincak sia kakotoran ngaranna naon sabab sia di amarta teh jadi kepala daerah manya engke bawahan sia bakal turut ka sia kabeh bener bahayana pingpinan nyengsang tina pamadegan teh eta ngilu kabeh kita juga sabab panganut sia lain saurang dua urang tapi puluhan engke kabeh murid-murid sia atawa anu-anut ka sia bakal terkontaminasi bakal kapangaruhan ku sia bakal kabaud najis negara aing kaentepan ku manusia model gitu laras sidik pinar dan kuan mengan ieu teh kikian teh kaula teh melaan sararea lain tidak akan melaan naon sia dalih wungkul tenan engke di mana kaula geus beunang elmuna tos kasadap geus kasadap elmuna kaula bakal apal kalemahan eta raja di dinya babari urang pikeun ngalawana teu lain eta alasan supaya kau aing diprihatikeun ngarti pokona salira kedah ngawidiane ka kaula moal umum gitu lah teu meunang si Abus Kamarta tidak akan pokoknya kaula teh dek nyokot syaratna syarat naon syarat ngelmu bakal dibere ilmu tapi syaratna heula naon syaratna nyaeta kudu maehan jelema dicacag opat coba eta si edan syarat lagi main kalah beuki gelo sia saha nu rek dialan nyawa Semar Badranaya olu bagi kurang nakar sia teh eling deh kurang ajar ieu pangaruh juri geus abus kana hatena bener hartina sia kafir teh belgug bener geus kacuci otakna teman jadi nyebut kafir teh ulah dituduhkeun ka batur ai kafir teh tina kupar hartina nutupan eta hate sia nu bersih geus katutupan ku kakotoran hartina kafir sia teh bener tenyo dina katerangan qad aflaha man jakaha ai hana di dinya domirna kana hate jadi bagja pisan keur manusia anu geus ngabersihkeun hatena dengekeun goblok leres kari-kari sia rek maehan Semar sidik jelema sangsara bari jeung rakyat urang cing ingat sia memeh jadi pamimpin teh pan ngolo-ngolo ka rakyat leutik apruk-aprukan ke kampung-kampung jeung ngadak-ngadak berehan ngadak-ngadak kamis budi bener berehan kari-kari ai geus gek dina kursi kadon culang cileung neangan palingeun goblok sia komoy nadek maehan ih pikir ku sia Resi Semar teh rakyat urang pikir ku sia lamun eueuh rakyat naha sia rek mingpin cucunguk lagi-lagi lah keting eta mah
nepi ka bebeakan gitu kan negara itu bisa diserangku eta buta nyaho ilmu namanya ho kelemahanan lain ku gitu lamun manehna nyerang aing sadia pikeun naki serangan moal kuat jeung henteuna lain kumangke tamalah dengekeun geus ya dek kuat dek henteu berjuang anu penting kakara aing paeh di medan perang oge jihad ngaranna bener ngarti sia ieu mah aing nu jihad mah dek nyokot Semar dek dipaehan Allah nya gelo eta jangan geus burekem teh mah geus poe jelema teu tua teu dosa rek dipaehan gebleg sia ieu nu perlu ditalkinan teh ieu kurang ngajar sia ditewak ku aing perlu ditalkinan sia aing baheula geus neangan ilmu kasucian nyaeta dina lalampahan Bima Suci neangan Tirta Kusuma Tirta Kamandalu neangan Tirta Pawitra hartina cai suci nepi ka ansrub ke tengah lautan nepi ka aing pangih jeung diri sorangan aing ngobrol sorangan jeung diri sorangan di tengah laut disaksian ku naga yen netelakeun dina diri urang teh tanda-tanda keagunganana yen urang teh usikna malikna teh teu ngaboga-boga hirupna di alam dunya nganukur jadi media ayeuna lamun ngudag kasaktian kagagahan saha nu sakti teh dina tungtungna manusia eueuh sakti nu teu sakti raja rakyat kabeh tungtungna paeh tungtungna balik ka asal bakal aya balitungan manusia lamun ieu naon-naon di alam dunya net cing inget net moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah gedekeun kahadean lobakeun amal-amal anu hade supaya aya guna jeung manfaatna keur nagara jeung ka bangsa pokona mah akang ulah dek ngahalang-halang kana maksud kaula keukeuh dek guguru ilmu ulah malah saha nu ngahalangan ka kaula bakal jadi musuh tah eta akibatna guru kajurig teh maka jeung rek jadi musuh jeung dulur sakur nu ngahalangan ka kaula dina harti eta musuh kaula edan si Arjuna kaya wong gendeng kacuci otakna sia tah ruksakna di negara teh dina agama lolobana doktrinasi pragmatis teu berdasarkan empiris teu berdasarkan pengalaman ngan ukur beja dibejakeun deui kabatur nyaritakeun kudu yakin ai dirina luak leok istiqomah nih jejeg anseg teu ungut kalinduan teu gedag keanginan cicing dina kapangeranan moal saha nu disembah angin Gusti nu kagungan urang ulah net wani soteh aing lanyeurkeun hukum adil wani kudu naritakeun hukum nu sabenerna Rayi teh ayeuna teh bade ngabantun syaratna syarat naon
syarat ngelmu aya syaratna geuning. syarat ngelmu eta naon nyaeta kudu tega ngirimkeun bangke jelema menang neuteup opat gendeng sia kakara aing ngadenge lagi Ucapan teh sebuah manusia eta teh hartina neangan kasenangan urang di dunya keur ngabuahkeun neraka di poe akhir dek lelempangan dina bangke sia neangan kasenangan bari jeung ngarugikeun batur saha nu rek dipaehan teh Semar Badranaya coba Semar dek dicacag ku kaula eta syaratna ngelmu kaula aing dek nanyakeun nu ngajadikeun sia pejabat saha ngomong sia dibelani hujanan geuning. rakyat dek dikorbankeun ku sia tuh memeh cing inget memeh jadi pamimpin sia teh menta teh ka rakyat teh nu ngajadikeun sia kari-kari aya rek dihianat ulah sakali sia ngajalankeun kahirupan di dunya pikeun nyangsarakeun rakyat ulah sakali-kali nyeun hiji kalakuan pikeun jadi penderitaan rakyat tapi sia cing menderita ke rakyat Pramudita ngaran bener sampean dek ngelehkeun kaula dek nyangkalak sampean ngajago sia jago-jago amarta eueuh nu mampu ngalawan aing komo ente kakara datang dek ngagunakeun ilmu naon sampean sok tega lara tega pati sok wanian biar sama tidung bapa mane euy mangsa ayeuna ku aing bakal diala nyawa patik-pati Pramudita iya penasti kersayang tumampara doh ya inggih ieu denawa penjelmaan Arjuna luar maksud dek ngarontok Yesinatria kakasih Bambang Pramudita yaitu bade dijamret rambutna dah bade disiksa dibuntang dibanting nanging ngadak-ngadak leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan ya inggih malah leungit tanpa lebih hilang tanpa karena jangelek jadi Arjuna penengah Allah aduh eta Satria kumaha ampun Satria kalayan nuhun geuning deungeun-deungeun anu nyaah ka kaula leres kitu kaula janji dina hate saha anu bisa mulangkeun wujud deui kaula sapertos ayeuna yakin salira anu bakal jadi raja di ieu nagara dah eta dipasrahkeun ku kaula dalan ceuk kaula megeus leungit tanpa leuwih ilang tanpa kerana kitu kaula wawakan narima saya tanggung jawabna ya cageurkeun heula cager atuh aya kitu da lain udagan kaula mah jadi pamimpin kaula mah nyebarkeun kahadean we yen kewajiban manusia hirup di alam dunia nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajait kanu titireum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun lain karena pamrih sepi ing pamrih rame ing gawe wah eta dodoina tetep we salira ku kaula rek dijadikeun nu kieu pisan anu diarep-arep pamimpin sajati leres
tukang nulung kanu butuh tukang nalang kanu susah ngajahit kanu titil ngahudangkeun kanu labuh eta nu diperyogi pada ngomong kumaha hayangnya nakula sadewa bima kakaula margi karasa ku kaula aya hak pikeun ngajadikeun anjeun jadi pamimpin di ieu nagara Amarta teu bisa naon margi di negara Amarta teh kagungan hiji pusaka anu kasebat layang jamus kali musada dah eta padomanana teh eta teh dasar negara eusina Pancadharma anu dimimitian percaya kanu kagungan ditungtungan ku keadilan keur sareat dina eta anu 5 teh aya hiji ayat anu nyaritakeun yen kerakyatan anu dipimpin ku hikmah kabijaksanaan dina jero permusyawaratan perwakilan jadi tak kuasa itu anu ngajadikeun kaula teh kuduna rakyat sabab kadaulatan sapenuhna di tangan rakyat paman Gatot Kaca sawios ku putra sing sok sing hareupan lamun nyawa Satria ulah delengian teh aja dijadikeun raja ku Paman Arjuna bener tang pati pati hutang wirang bae wirang naon disebutna Pandawa lamun aja jadi raja di negara dulur lain pesakaki ge henteu doh aya kitu balik sampean muawak kamulang kaula ke lamun diusir ku rakyat anjeun kakara kurang ngajar uyung Allah Wan pot ulah disabeurkeun eta jelema sakti sia kumaha kan teh lulus tuang heula tuh atos dicabok sia wae ya nu leuleus bisa nyabok lain cabok sate heula gitu letoy nu aya nu leuleus mah ulah heureus ya ulah banyak Tuh. aya diadukeun di kumaha itu ku ente teh saha ente teh ngaran teh ngaran kaula Bambang Pramudita anjeun kuring rakyat Amarta kebeneran rakyat geuning tah cing hayangnya hapang nyageurkeun heula tah cager oh anjir bener sakti Kang Kade enggak mengker ku abdi lawanan nu kieu mah percayakeun ka Akang nu kieu mah aya naon sampean dek jalan gelut teu bisa gitu sabab tercantum dina eta ayat musyawarah gelut mah lain solusi lain jalan keluar lain jalan keluar eta mah bubudakeun komo saling gorengkeun antara golongan jeung golongan partai jeung partai silih dedetkeun eta mah bebenyit nu kitu mah eta teh ngalajur hawa nafsu ai nafsu sok mata kaduhung badan anu bakal katempuhan ya oke di dinya ge kerakyatan aya musyawarah dek ngawakilkeun saha lantaran eueuh kadari wakilna ku kuring langsung ada Akang tera sabab kadaulatan sapinuhna di tangan rakyat ku kuring dek diuji publik heula dah diuji lah ku rakyat mah ya lamun maneh ngadaulat kudu ngarti kuring patos-patos tong boro dina sistem presiden kerajaan oge tetep anu ngajadikeun merayat nah lamun eueuh rakyat dek mimpin cucunguk dah mimpin naon ulah nganggap bodoh ka rakyat ayeuna ku kuring dijadikeun tapi kuring dek nanyakeun sabab ieu teh Pancadharma layang jamus kali musyada teh dharma nu kahiji percaya ka nu kawasa saha nu kawasa Gusti nu kagungan urang sadaya saha jenenganana Allah dah aya Allah teh jenengan setiap jenengan aya dat sifat asma af'al aya Allah teh pan sifatna aya asmana aya datna jeung sifatna jeung af'alna datna naon laisa kamislihi sayun aya eta moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge Allah geuning ngajawab eta Akang
ai sifatna Rahman Rahim, asma'na Allah, af'alna kun fayakun. Eta mah geuning kan. Eta siapang lah. Euy, Naon dilah. Nah Kang benar ya. kuring dek nanyakeun di dinya aya kamanusiaan anu adil jeung beradab. Naon ai manusia atawa mana manusia? Ieu, tah eta mah dadana. Dada. Ieu irungna, ceulikna, panonna, sukuna, leungeunna, ai manusia di mana? Irungna jalur. Dadali. Lain seuri. Gaib manusia teh anu didengkek ku sababaraha nafsu, di antarana amarah, lawamah, syafiyah, mulhamah, mutmainah, rodiyah, mardiyah jeung kamilah. Ngansitna dina baliyah jeung nuraniyah anu salilana pada maledogan. Anu akhirna wujud anu katempuhan badan anu katarangsara. Akibat tina supirna nyata manusia teh gaib manusia. Aya oge wujudna ieu mah. Kumaha tah Kang? Da kabeh oge ieu teh geus kawengku ku ngaran-ngaran. Ieu panon, ieu ceulik, kai manusiana. Manusiana nyaeta anu aya dina jero hate kaula. Anu nyupiran sakabeh anu dibarengan ku rasana. Rasa manusia nu sajatina, rasa rasling pangeran. Utusan anjeunna Nur. Apa nanti mah di Arab eta mah contona. Contoh jalma anu kaansikan eta anu geus mibana eta, anu geus migawe eta, padahal kabeh ge aya anu ngantara di koreh. Hartina geus teu nyaho ka dirina. Di mana manusia geus teu nyaho ka dirina atuh moal nyaho ka Gustina. Hirupna bakal linglung. Iya. Sabab di mana manusia geus nyaho ka dirina nyaho ka Gustina, di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Bodohna. Jadi ti langit kana hate. Lain ti Arab agama mah. Mulai di Arab gitu lain. Da eusina manusia teh kudu welasan jeung asihan eta teh eusina agama. Ai manuk piit nu diurang nyaheun teu ka anakna, nyaheun sok maraban. Guguru heula ka Arab teu. Dah. Heuh euy. Eta Kang. Kancikan nurani tapi. Hah? Nu matak manusia sakabeh sanajan beda-beda bangsa, beda-beda suku, beda-beda warna, tapi satu tujuan, searah manusia. Ai di beda-beda teh supaya saling kanyahokeun, saling ajenan. Oh nya euy. Ieu budak teh geus jero urusan dari agama jeung dari mana wae. Dari gama. Dari mana wae. Sok dek nanya ke naon deui uji publik ka kaula. Wah masagi. Jadi lamun anjeun ayeuna geus jadi pamimpin naon urang dijalankeun kontribusi kaula ka rakyatna jeung ka nagarana toh pati jiwa raga keh nyawa kadikeun kasalamatan negara jeung bangsa nya dirina nya wujudna nya gawena nya ilmuna dikerahkeun keur kasalamatan jeung kabagjaan negara jeung bangsa kaula Demi negara. Iya Satria Piningit jeung nama Kang. Jelas. kudu dipersatukeun kabeh ieu sabab lamun hirup sewang-sewangan lamun hirup patongong-tongong pagirang-girang tampian heserek ngawujud dina sagala papasoalan Aing geus no gencang. Alah kajawab kan. ulah loba di amandemen bari jeung realisasina ka ituna Daya buktos. rakyat dipake angkeuhan Ketahuna. nu bodoh dimanfaatkeun akhirna pamimpin anu model kitu jadi jegor-jegor kabebodo buringas katitiwasan cukup belengur balaganaya olong otot ngaranna Eta ya bentar tapi teu ningali. tapi dina danget ayeuna jelema teh loba nu kararitu jangjina teh
ingat rakyat ayeuna teu butuh janji butuh sote bukti gitu hayang bukti kuring mah naon tak lamun anjeun hayang jadi pamimpin panggihkeun heula pamimpin uti heula eta syarat naon kudu aya serah terima ti pamimpin anu ti heula aya eta seren sumeren jabatan kanu anyar oh gitu benar prosedur ulah janji gek udah malapah gedang sebab itu oge loba penganutna kumaha lamun engke jadi papaseaan deui dogdag pikeun ngahinarkeun eta papaseaan anjeun kudu manggihkeun heula sok raja nu ti heula saha ngaranna Yudhistira di mana ayana heuh pangneangankeun oh kitu nya mun panggih kumaha kaula bisa manggihkeun di mana ayana teu kudu ngalengkah kumaha tempo dah pasti kersah yang tumampara si horeng teh Prabu Yudhistira iya meureun anu dimaksud ku maneh teh astagfirullah ombui paingan leuhungna Gusti paingan masagi jawabanana eta Gusti Darman Gusti Prabu kaseret ka semaheun abdi dama-damaeun abdi punjungan abdi nya geuning salira teh pamimpin anu sajati pamimpin anunya ka nagarana jeung ka bangsana bener kan nuhun Gusti nu Maha Agung abdi boga pamimpin teh ieu nya mudah-mudahan rahayat sareng nagara mulus pangrus gemerang salamet dirgahayu amarta amin jang ulah salamet nu kagungan maksad sakulawargi alhamdulillah salamet panganten dua panganten anu parantos di istrenan salamet nu nongton salamet nu ditonton sakali salamet tetep salamet amin perbios ti rombongan sejawangsu sanes waktu tiasa patepang deui kalayan hapunten tina sagaru pihak kakirangan sareng langkungna ieu lalampahan urang cekapkeun duwi ka dieu kemang tinetik Sinbaran Sari tutup lawang Sigotaga mamanisna teh di Ka dieu. ya ramai-ramai Ka dieu. sok sabarkeun ai wani mah moal ngejat aing oge sia ai wani mah sabarkeun aing aneh rupana nya euy asa teh parok jeung batur ini sigana percis receh teh bengolan jika duit kencing sia teh eta Kang sia jika duit soeh cia aing duit soeh rangsak sia mah ngaranna saha sia aing heeh Dedi Mulyadi ada Bapak Bupati Dedi Mulyadi mah kasep sia teh nah kieu bentelu apan keur nyamur oh kenyamar matak diikat ge nyumput buni dewek teh dina jublag Naonana si Abimanyu sia? dewek guruna nah ku guru naon Abimanyu ka sia baheula ngurak yang disebut eyang yang disebut eyang subur teh Nu balik saha sia ngaran? eyang subur ai penaikna mah sarua aduh anu pamajikanana 8 ya eta teh kumaha ngaturna heesna mun 8 gitu pan saminggu dengan 7 poe aya 8 kumaha apa nu sia penting mah 2an Goblok sia. cekekan aing moal lesot deui sia katutup lawang napas sia usiknya Oh sik sia. ye anjir wah bisa anu timbanganana hebat euy ya tukang ulin juga namanya unyu tanaga keur ka dieu dikiteukeun we digelakeun tukang uli weta Wih, ya. woi beda anjir berat euy beda Wih, ya. duh berat beratnya heuh
woi eta wonya lingas euy tukang gulir lingas teh si goblok woi beres aduh anjing aing beungeut kana tai muning hakan sakalian awas ya lingas kokodna euy uwit itu boy nangis ya setan ya bos ya teh homo woi pek aing bakal gopek pek mau dibikeun sia mah Komo diasongkeun eta. iya Komo diasong. tong boro anu dibikeun aing nu hese dikorobet ulang ya makan jadian oh bisa Saya digunting. setan lawan lain setan-setan lawan setan weh diabusan pepetasan sia sumur teh wae muasieun pepetasan mangkaning panjang keneh teteh sumuna teh Wah. ini teh ka inung si lain Eta sumuna teh. ku aing teh abuskeun kana bujur inung sia pan belu wah innalillahi wa inna ilaihi rajiun inung aing maot ku pepetasan mama ngantulkeun mah lain kebayangkeun ya Kabayangkeun we. medekna ge bujur si lain ku dewek dek diurekan geus rada jero dikenyang pan ngait hey Keur dibayangkeun teh. jadi ngait di jero ngait sok sia ngalana kumaha teteh babari cing kumaha ngalana naik kana tangka kalapa geus nepi ka luhur talina nu ngamai keneh talikeun kana barang bang tuluy ngagajelang si leuing Hei, pan barang ngagajelang pan kabedol tah biji sia teh biji keluar astagfirullahaladzim taubat Gusti maaf teu kudu capek Kang coba. aya ku bagja mane datang poe ieu bot bagja putra sakalinya semua kabeh hatur sun diterima don nah ngomong saja mun urang mah daunan sagar maneh bot ya naon cenah cager maneh oh sae kulan hibar teu jeung bapak maneh dieu kan teu jeung bapak maneh dieu naon cenah euy teu jeung bapa maneh ka dieu henteu pun bapa nuju dagang pulsa sigareng mana sigareng kan sigareng mana lah si gareng ka dieu cenah henteu Dah, nuju nusukan sate sate marangi. inung mana seger inung mana seger nah naon cenah hayang sabaraha duit cenah tong repotkeun ulah naon sia teh sieun bade masian artos ka dieu kan Sekali. Amak teh mah. eta dengan cerita ku ayaeun sia Amak
asa ditipu kadulur nepi ka kitu lain meni hejo karena duit mah nya mata duitan bunga aya Asep Wawan kitu wae sih ieu mah nya namprak we teh aya Pak Haji Asep Wawan nya mah namprak we sekali-kali mah heug mere leungeun teh nangkub sekali-kali mah nuhun agan abdi teh nampi wartos kulan di puseur dayeun nya we geuning itu aduh tatangkalan dirungkad-rungkadkeun ieu teh kusaha kulan aya denawa bot lan aya buta buta lan iya ayeuna mah di kota lolobana buta teh nya lain riap di kota ini baheula mah da di leuweung buta teh nya kasebut di leuweung baheula kahakananana daging atah eta teh ayeuna mah di kota deuleu naon kadaharanna kesang rakyat di hakanan meres duit negara we dilegleg rakyat rakyat teu kerugian luar biasa harengheng ieu gan kumaha ieu wah sakitu bot tadina wala dia bola tamtama semata disiapkeun ngan kulantaran ieu raya sipi loba wah nu dagang pagaliwota kene pagaliwota yakin ieu bakal aya pengorban ramat kamali ieu kukituna panuhun kan akang mah mugia tiasa nyalametkeun Kangjeng Rama Prabu anu aya di lebet karaton kalian pangwangunan paling itu wayahna dokumen-dokumen negara anu kena disalamatkeun langkung ti payun siap Dimas maka pasukan sanak naging ulah waka ngaluarkeun tembakan beli nyasar kana tetua dosa siap akang ayeuna bakal ngalaksanakeun pajen bot dengeru kawios anu di dieu ya soak mimilu maka wah kilo kadinya mah najis teh bebarengan jeung jelema kitu sebulan ge pegang Kang saminggu we moal teu rag-rag ye jantung aing sentak sengor we teh luar biasa ya kejadian yang ngadadak bot mawi lah seketika kumaha di lemur ayeuna sumnaon nu mawi abdi teh sen gagal panen di lemur oge bisa jadi di lemur oge gagal panen ceuk abdi oge 3 hektar teu kaala ku abdi naon pare nuhun bulan kuberit sanes lah banjir sanes wereng sanes kunaon jadi ala we kudu bogana dicabok sia we jadakan eta wani ya siap potong diomongkeun ai kudu boga nama tuh atuh lain gagal panen tama nya gagal usaha teu gablek beureuh aya bae dah kudu bogana kitu ulah batur panen teh abdi menempo we ada teh nyawa tuh ai panen iya abdi mah geuningan ending teh abdi mah tragis nya malah petaka panen hayang janten ieu teh buta teh teu uningan ti tadi nanti manana ya teu puguh jujutanana bulan ya yo peceng hua bae gan ya agan parantos uningan teh acan naon abdi dongkap ka dieu ya sanes bade ngepung buta da teu terang adu mah terang-terang ti nemewe sih anu lalumpatan gitu bulan ya abdi mah diutus ku pun bapak di Madukara aya kejadian kan wah kejadian naon so kejadian dah jadi naon dola atuh ka harus ya aing mah sok balelol deuleu sok gempeur sih tau lamun duit pangheulana nyokot wah ai saya tahu karena duit mah awas di juru panggung kejadian naon ulah ai abdi mah tos 3 dinten kulan di Madukara teh ai kawit mah abdi teh ngabantun biasa we hasil malawija daun gedang daun sampe kacang panjang terong surawung
daka seneng kalanep dunungan kulan lalab-lalaban Komo Gusti Subadra Gusti Sirikani da diseupan teh geuning daun gedang sareng daun sampeu teh teh aduh mending aliman tuang anu kacida mah daun ceuli boleh ya Eta piomongan wae. eta hirup dengan piomongan tah anu kacida ngeunah mah daun pulus keser bojong amu ingat yang di Baledog kudunungan tuluy Aya wae ngan betul kita capek. ai si horeng dunungan teh ngangkir lingih putrana Raden Abimanyu saha teh Gusti Arjuna ya pangna diangkir ku ramakna teh Juragan Abimanyu teh bade ditikahkeun Geuning. kasaha ka putri Raja Astina ka Dewi Lesminingpuri wayahna daek teu daek maneh teh manyu dek dikawinkeun sabab keturunan maneh bakal jadi raja di negara Astina kira kitu kasusna mah ulan mu ku Juragan Abimanyu teh ditolak Alah lapur itu ngomong. tolak atuh ku ayana ditolak teh ku Juragan Abimanyu Juragan Arjuna ngamuk Juragan Arjuna teh kurang ajar cenah sia ngasih di pulang sengit Ningkal lewat. aing teh nyaah goblok oh iya Paman Arjuna nyebut goblok heubina kamun urang gitu dirinya geus katara itu teh mah Anu ditanyana jemperet. montong nitah batur atau kamu geus ngawakilkeun aya dek ku sorangan mah ongkoh nitah ongkoh ngecebrak aku ngawakilkeun da ngagokan teh kuring era Nya engko diwakilkeun. mun eueuh kakompakan hirup teh ngambek karebut proyekna ku aing ngamuk kakara ngadengekeun si wala ambek da si eta ambek aya ketara ngalawan sok nyaan si eta mah sok luas ya mah heuh dilahirkeunna bulan Sapar si eta mah kata ngabrak siapa soleh Dilahir jeung tak kitu kulan jadi si Abimanyu teh dikawinkeun somohon ka Lesminingpuri putri Raja Astina alus si Abimanyu nolak eta geuning. geuning Dilahirkeunana pangna sae denge eta teh musuh gorengnya bebenan ngaran-ngaran jelema ngewa begitu dah bahkan neangan rupa-rupa saraf pikeun ngalah nyawa urang da ku abdi ge kitu disarek nya abdi ge wah komat teh ulah diterima nya di abdi ge aya rana kawin lah tong lila teuing 4 poe serahkeun deui we nya nyerahkeun teu bae ku SMS nyerahkeun nama nya nah ulah sok nyeri awewe ceng itu ceng oke ceng teh ujang tuluy nah eta mah Juragan Arjuna kulan ceun ditolak ku putrana teh tuh teu make sia teh lain teu sangka sia lamun ieu nya sia ieu rame jejep teu sangka nu asih dipulangkeun deui pulang sengit nu asih dipulang sengit aing teh nyaah ka sia teh nah sia teh ngaguk aing saha teh Juragan Arjuna Abimanyu di Jawa bolotot aing di jiwaan yep. ai merong sudah mengajiwaan ai merong gadunungan da eta dorakati aing ge mesat pusaka cat panyiar tali lumawan tetet deui murwa goblok teh mah murwa Jadi dalan tanya lagu di Podaran sia ku aing paratos di kitu tah dik kumaha dek dincos
Jadi manis ya. pun bapak ngagajeleng bari ngajerit agan aya anak Amuing. Ujang. Bapak maneh gitu semohon nyanyikeun atuh aduh aya anak nun sok bisa aduh aya anak nun teu surup Numpang atuh. nah Aisyah turunan saha Terus asa eta ngomong teh bekas Sumang. cek abdi oge Hari gamelan minang disurupkeun kabina-bina teuing sia teh abi manyu agan saur pun bapak atuh ngabarerang pun bapak diciduhan dikepret Bapak maneh samohon Tuloy montong pipiluan cenah sia badran aya si genut sia si buheuke Si Kamuy. si budayut leuheung lamun boga anak saroleh mah Sakit mucika sakitu rada gelo teh da asa henteu ngomong gitu bapak aing asa teu nyarios kitu anu Cekana nu gelo mah. da aing teh torek ya atuh eta mah ngagajeleng juragan Arjuna ngudag juragan Abimanyu tuka kumaha nasibna juragan Abimanyu ayeuna diudak-udak bade ditandasa Wah, iya. Paman Arjuna samongon cing agan kumaha ieu tulungan Bisi nemeukeun Raja cek Pati. bapak maneh kumaha saur pun bapak jang ini katu laporan ke juragan Gatot Kaca Nya. upami kejadian juragan Abimanyu ditandasa kejadian Raja Pati tewak Arjuna tebongkeun hukum ke masyarakat ieu teh negara hukum Tong kahalangan pedah bapak. sanajan bari jeung perenahna paman salah tungtut sabab hukum ulah cieut kanu hideung ulah penting kanu koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alot teu sobat-sobat acan salah tungtut Capetan gitu ya. asa teu ngomong tutut tungtut apaan teu tungtut apa naon ai meuleuh garing teuing tungtut tutung Belum badot cenah. Toim. tutung mah pemajikan wa uken titing teu mah tuh Ting atuh. Jauh-jauh atuh. Jauh ah. hayu urang teangan Abi maju ngan urang tewak heula ieu buta di palih mana teh ya teh urang teangan di mana ka jeruk juragan Gatot Kaca juragan Antarja sareuneuh saiga teh teh mah Nya hade rai kompak raka. rai raka Kayung Yun. Kewas. Kayung Yun adi juragan Gatot Kaca sopanna eta kan jadi lanceuk Allah. nah aya sia ka aing Kakarek oga kabogoh ge joli lembut. homo aing basa katipu ku sia Katipu kumaha ya ka? nepi ka ayeuna dendam nama aing Nyeri hate teh. Kai katipu naon ya ka? Pedah naon jeung si dawala ngomong ka aing Mau nyarios kumaha? hayang duit cenah ka aing hayang beunghar. si teh hayang Hayang beunghar dadakan. hayang beunghar dadakan hayang Oh. cenah ayeuna teh Cina keur ngabutuhkeun bueuk hiji teh geus dicawar 100.000 saminggu tak aing ngapeuting kala bueuk 100. menang tilu Tilu kan? sidik 300.000 300 juta ke 100 juta hiji cenah ditawarna Nya. aing geus kumpul eta bueukna dola cing teh ieu teh geus kumpul euy bueuk teh kasaha Cina mana anu ngajual mah ditempo ku manehna bueukna teh da lain bueuk ieu cenah anu sipit panonna aing eta mah ambak Da balalo. iya kitu teh ka aing Di mana ya buak sih? oh ada jeung nyana wajah tanpa dosa sia teh Kalancet pengen kue. ayeuna urang pertikeun juragan Antarja dewek Wah. juragan Gatot Kaca si lain Nya.
Sing ciga kayaknya. Ti mimiti gedut nepi ka sora urang pertikeun. Pertikeun sing jiga. Sapertina. Sing ciga. Dimas. Ceuk saha antarja. Ceuk antarja. Aja kuring, ceuk siling teh. Bisa ngegerem. Sok, latihan heula. Meuni eueuh sora piduiteun sia. Eueuh sora seni. Sok turutan aing. Sok. Gedean basna. Sing agem. Kurang tenaga teteh. Sok. Gedean. Saeutik deui. Saeutik deui. Lah hampir saeutik deui teh. Wah. Nah, panuli teuing daek sakitu heug teu kajeun ah. Kan bae atuh teu Kan ada mertikeun ieu mah. Kan bae teh sarua ge da moal sarua atuh da beda kelak. Sebeuh teuing sate teh sate. Penting sate marangi teh. Wah, lin. Dimas. Beres. Ieu karaton ieu pusir daya di awut-awut. Aya naon? Ah, teu aya naon. Ngajadi atuh. Teu janten artos atuh. Media wacana jawab dah. Hei. Saha? Daguan sebuta. Kaget tenera. Ningali. Tenera. Kaget nak kiri lagi tenera. Ya. Ningali. Ya. Wong edan denawa. Doh. Uluh. Oh, ari. Ayam. Kaget kena kana macet. Mun sagede kitu dulu awakna hayang nempok kanyutna we aing. Dengan kana kitu we sia mah. Bro, naon? Tingali euy. Alah Gusti, Anu agung. sagede kumaha nah anu kitu. Leret ari rek niuk teh atuh. Suka teh eueuh lomang. Sakit Dewek teh gebrus. Kana lomang. Sakit lawang teh ka ciri. Mun teh ngabejaan aya lomang. Geuleuh si teh goblok ngomong di kitu-kitu. Geuleuh eta teh tadi mun urang mah kabejaan. Atau meureun urang moal teh gebrus. Geuleuh. Naon teh teh ti korona teh euy. Wah, moal teh mesin jahit. Pangangan sate teh. Eta teh. Moal teh mesin jahit. Aing apa ngaranna Gatot Kacanya? Bener. Memang kaulah Gatot Kaca. Gatot Kaca Kerincing Wesi. Kerincing Wesi Kancing Jaya. Kancing cetet. Tong antegan. Kancing Jaya Purabaya. Pur kuntu karitu.
Purabaya Badalungan Badalohor hayang diciwit hayang diciwit saya mah Badalungan Jabang Tutuka Jabang bayi Jabang Tutuka Gatot Kaca Gatot Subroto coba payuneun teteh wani ya tong sakitu Gatot Kaca Rimbi Suta Udin beri jauh atuh kan piomongeun we hirupna teh Rimbi Suta Bima Putra Bima ungjila ilaika wa ma ungjila kawana karepai ngomong teh hayang dipapag cenah mah naon kasang tukangna minta alasan anu kuat tang mana ti mana jeung naon sababna ajeun ngabun-amukan ieu urusan aing tong pipilueun ka urusan aing ieu geus jadi urusan kaula salaku lurah tamtama negara aya hak pikeun ngamankeun ieu kajadian aing lurah Cibungur Ayo sumut nanti terdaik jempenya iya malah mau jempe sok kasurupan bisa jadi urusan aing urusan Gatot Kaca pariuskeun ku aing apa kon wani marang aku rawani teh ngapaku lanang kue lanang iya pada lenang iya nya urang di legah kurang ajar pada kurang ajar kan ya saya satu ku abdi lah kuat montong pipilueun siapa gek goblok ya amak disebut pakai memawa kana beungeus setan ulah itu benar dicari buru kan rek tepi inung syukur dipencet Halimot aling atuh mangga ajukan dulu jeung kana cing nepi ka modar teh syukur ajar nyika bakar rasa mun teu karasa si goblok kan ya sawios ku abdi mundur honor kan ngan bing ade teh teu meunang eta sangkira aing gede maledong teh nyokeun goblok da walasya ai maledog ieu kencang ngalikeun eta siekeuna geura ieu waduh awas ya goblok kadunungan Di balik cakrawala yang membara, tersimpan sebuah legenda agung. Jauh sebelum dunia mengenal batas, cahaya keilahian turun menyentuh bumi Nusantara yang sakral. Inilah Sang Hyang Ismaya, penguasa langit yang memilih jalan kesederhanaan. Dia hadir dalam wujud yang tak terduga, melampaui segala nalar manusia fana. Lihatlah wajahnya, sebuah rahasia tersirat dalam senyum yang tulus, namun matanya menyimpan duka yang mendalam bagi penderitaan seluruh makhluk di dunia ini. Dengan kuncung di dahi dan kain parang yang melingkar, ia berjalan di antara rakyat jelata. Ia bukan sekadar penghibur, melainkan pelindung kaum lemah. Di desa-desa yang asri, kehadirannya selalu dinanti. Setiap langkahnya membawa ketenangan, setiap katanya adalah mata air kebijakan bagi jiwa yang dahaga. Namun jangan salah sangka, di balik tubuh bulat dan tawa yang renyah, tersimpan kekuatan yang mampu mengguncang singgasana para dewa di kahyangan. Kuring tinu mahagung adedi muji syukur kayang widi wira di dunia ngumpara dungang salayang dicukupan sendiri
Hatur nuhun anu saagengna. Mugia kunongton oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai sinareng tiasa ngubaran kasono urang ka almarhum. Salam baktos kasadayana, budaya Sunda jaya salamina. Simkuring Gailan Mahdi. Pamirta sadayana, di balik setiap lakon wayang golek tersimpan hikmah yang dalam. Wayang golek bukan sekadar hiburan, bukan sekadar boneka kayu yang digerakkan dalang di atas panggung. Ia adalah cermin kehidupan, siloka tentang bagaimana manusia menghadapi takdir, kebijaksanaan, perjuangan, dan nilai-nilai luhur yang semakin hari semakin terkikis oleh zaman. Di dalamnya ada kisah kesetiaan, ada kebijaksanaan Batara Kresna, keberanian Gatot Kaca, kesabaran Semar, bahkan keangkuhan Rahwana yang selalu berujung pada kejatuhan, atau tentang kelucuan Cepot, Dawala, dan Gareng. Semua itu bukan sekadar cerita, tetapi pelajaran tentang kehidupan kita sendiri. Tapi, Baraya, apa jadinya kalau generasi kita melupakan wayang golek? Apa jadinya jika bahasa Sunda yang begitu kaya, halus, dan penuh filosofi ini perlahan-lahan ditinggalkan? Apakah kita rela kehilangan bagian dari jati diri kita sendiri? Wayang golek adalah warisan, bahasa Sunda adalah jati diri. Dengan mempelajarinya, kita tidak hanya menjaga sejarah, tetapi juga menghidupkan kembali roh kearifan yang diwariskan para leluhur. Bayangkan, betapa indahnya jika anak-anak kita kelak masih bisa memahami filosofi dalam setiap sabet, gerakan, wayang, masih bisa berbahasa Sunda lemes, dengan hormat kepada orang tua, dan masih bisa tertawa menikmati guyonan khas dalang yang penuh makna. Pamirta Gailan Mahdi, kita semua punya peran dalam menjaga budaya ini. Dengan mendukung channel ini, kalian bukan hanya menjadi penonton, tetapi juga bagian dari perjalanan besar untuk melestarikan seni dan bahasa yang diwariskan para karuhun. Urang babarengan ngajagajung ngajar keun, supaya budaya Sunda hentu laungit, hentu luntur ku jaman. Tong hilap like, comment, share, saring subscribe channel Gailan Mahdi. Ulah sakur nonton, tapi hayu urang hirupkeun deui seni, hirupkeun deui basa, hirupkeun deui budaya Sunda. Laki. Sanes pungkir kana takdir, sanes pumpang kana kadar, mun mendak cocobi bae. Abdi pasrahkan wagu pamit kengeng ampun, lain ngarep keun ka pasti. Si horeng
wong tua gawe wiwitan wong nom dharma lakoni sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal metik ngala buah pepelakan kolot dina bab kagorengan sing saha kolot anu nyen kahadeanya anak incu anu bakal metik hasi ngala belah pepelakan polotea melak goreng tang tu bakal buahna goreng melak hade buah hade sing saha kolot anu nyen kagorengan anak incu anu bakal engkak-engkakan dina jurang katunggaraan langgeng cilakana hasil tina goro hasil tina bohong yen tetep pangeran mah muarek dolim ka makhlukna silaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana natrat tina ayat-ayat Allah muarek dolim ka makhlukna Allah muarek nangeui ti bongkokna numatak eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae raga taya pangawasa anas sok kasasarnya lampah nafsu numatak kaduhung badan anu bakal katempuhan diri nu bakal kacing ciri coba tinu kawasangun kasadaran nyawa dibere perisungkawa ngan urang masing perceka sanajan batur ngahina urang sing iman percaya lah tobat dari nu miskin orang kieu karasana seherka nyerian abong kena kanuhina ngan ukur menakudara pikir kusut marung kawut itu lain pangna dituding namut kemang teh kakang semar nyeta pajarkeun teh cedakeun ngubaran emak padahal bapa teh can balik asa teh kuahan teh hirup nepi ka kieu ngimpi naon penting tadi ai aduh ya Arjuna jaman ini disiksa dicabok ditanjong di siduhan banget bapak tobat diludahan rarai ampun alewihan teuing dunungan nepi ka kitu kakang semar kabina-bina teuing nasib apa mah bati nyeri asa perih
genah ruksak perih milu Cing sabar urang pada rangkung jantung hiuk milu bingung raga ngarasa pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah kabeh helas eueuh faedahna tanpa hirup dibarengan iman takwa kanu kawasa. Hatur nuhun bah tos masihan ilmu anu sakitu agengna mugia janten pamulus jalan abah ka sawargana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Salam baktos kasadayana budaya Sunda Jaya Salamina Simkuring Kailan